Kade tong hilap utamikeun pencet tombol like, subscribe, sareng aktifkan lonceng name terang video terbaru dari kami, oke? Ah, ulin ah ka imah si Iwan. Aya motor Kang Jajak teh. Karena jigana ka imah si Iwan ye nongkrong. Kang Jajak keur naon aya di dieu euy. Ah, keur kieu we, keur nangkring. Di imah wae euy jenuh. Sirah jalangan. Di imah wae teh. Jadi urang ka dieu ulin, bari ningali si Iwan ngechat euy. Tuh. Oh heueuh tuh alus pada cicing di imah. Urang diuk bae. Nya sok we diuk. Ngan mayar 2000. Nah, habet mayar, jika di taman wae. Itu tah heureuy urang mah. Sok we da lain porsi urang. Eh, ngabodor wae Kang Jajatna. Eh, si Iwan, Wan keur naon? Eh, Cong, biasa we keur ngechat. Ngalukis ieu seni. Seni naon? Wawadukan gitu. Rucat-racet. Eh, sok kitu alus kieu. Sebut wawadukan. Ieu Kang Jajat, urang edek nyarita nya. Rek nyarita naon deui atuh maneh teh. Ayo bae nyari. Kan peuting, urang edek ka dieu, tapi paroek di jalan teh. Nah, jalan di dinya. Ah, teu kudu sieun atuh Cong maneh teh. Geus gede, sieun keneh. Aduh. Urang teh nempo nu bodas-bodas di dinya teh. Rek disamperkeun teh tangkal cau. Maneh mah da loba teuing berhalusinasi. Jadi we sangkaan naon bagus oge. Bulan puasa mah da jurig oge da dicarangcangan. Dicarangka di kurungan. Eh, dicarangkaan emang hayam. Nyamun sieun mah bacakeun we doa. Aya doa mah da alus ieu mah doana. Jurig ge da sarieun euy. Kabeh oge untuk maca doa ieu mah. Wah, aslina emang doa naon? Doa makan. Ku doa makan mah sarieun kabeh ge. Dedemit jurig ge sarieun. Ku doa eta mah sok lah bacakeun. Nah, aku doa makan asa aneh. Nya kan sama rukna tidak lahar. Sarieun jurig oge. Anjir, solusi cerdas tang Kang Jajat euy. Kedenya orang cobaan ah. Ajaran sugan we ditelelegan ku aing. Wan, keur naon maneh? Fokus wae keur naon? Baturan ngobrol cicing wae. Eh, kudu fokus. Bisi salah, ucap racet. Meh, tapi katingalina. Eh, Sok tinggal HP jam sabaraha euy? Geus geus paroek ieu. Tinggal atuh jam sabaraha? Ieu jam 5.30 euy. Iya, balik. Gereng deui maghrib. Har geuning, karasa geuning. Ngobrol wae tadi teh, jam 5.30 deui. Can nyerewek euy waktu teh. Ayo atuh ah. Urang cau lah. Ayo atuh. Wan, mulang heula nya. Yuk, icokan deui. Ieu Kang Jajat balik moal. Paroek ieu sakedeung deui adan dan maghrib. Ah, engke mah Cong euy, balikna. Ieu rek masalah kolak di dieu, da ngabatalan euy, lumayan. Takjil gratis. Heueuh Wan, kayak bertanya. Sagelas mah. Eh, sok. Oh, heueuh atuh, dipayun nya. Eh, Cong ka mana? Moal nungguan heula. Eh, nungguan naon? Nungguan diusir. Eh, si Jado, balik ah. Ngakak di balik layar. Jadi urang ka dieu ulin. Oh, heeh tuh alus bari pada di imah. Bari dikasih aja. Eh, ngabodor wae Kang Jajatna. Eh, Cong. Eh, iya. Eh, halus daripada Nah, jalan dirinya. Eh. Teh tangkal cau. Dicarangkaan, emang hayam. Doa makan. Eh kali gitu. Da kumaha atuh. Si Tata jeung si Mama tamat. Tong hilap cek video abdi anu sanesna. See you next time.